Lainnya baraya masih kena jadi misteri. Nah sih lamun lalaki make parfum sok dicurigai, padahal urang mah tara mencurigai pamajikan urang make parfum. Ya curiga tuh pi kareka mana papi wangi-wangi teuing sengi-sengi teuing reka mana. Lain masalah reka mana bunda. Bayangkeun bieu papi naik angkot eta nu sabelah papi pot ka kieu dua nana. Ya papi geus 2 poe teu mandi meureun. Nah eta papi geus 2 poe teu mandi jabat teu make parfum beuki Ya bau. salah papi matakna mandi. Macain kudu make parfum jadi najan teu mandi ge seungit. Teu kudu make parfum lamun papi rajin mandi mah pasti seungit wangi alami teu kudu elek. Ieu geus ayeuna mah teu kudu curiga ka lalaki rek make parfum. Da ayeuna mah lain ku masalah parfumna awewe mah resepkeun ka lalaki teh. Ah duit kan dipegang ku bunda kabeh. Jadi papi teh geus malaku. Nya tapi anggar lamun laki seungit teh sok. Ini parah nih. Awe teh. Ngerti teu? Teuing Tenang.